Allahumma ya rafi'ad darajat Allahumma ya rafi'ad darajat Allah. Tapi lamun dina ilmu thariqah mah kafir teh opat. Aya kufru zahir, aya kufru nafsi, aya kufrul qalbi, aya kufrul hakikat. Lamun kufru zahir mah gampang, jelema nyembah lain ka Allah kufur zahir. Geus ketika teu nyembah ka batu, ka patung, kufur teu kufur berarti cak zahir. Naik wari kufur nafsi ulah aya ngaku. Sagala rupa ge kapan nu Allah teh Rabbul Alamin. Ketika maca alhamdulillahirabbil alamin sadaya puji tentu ka Gusti Allah teh anu mangeranan alam, nu ngabogaan alam, nu ngurus sakabeh alam teh masya Allah. Urang teh ulah aya aku-akuan. Ketika urang aya ngaku boro-boro kana naon ka diri urang bae diaku, urang moal diangkat jadi wali. Dedeleuan urang tetep dunia panganten bae. Sebab aya kufur teteh disebut kufur nafsi. Nomor katilu aya kufur qalbi. Kumaha eta? Di jero hate urang loba ta'alu. Di jero hate urang teh kapan ieu teh dijieun aya 9 sumur. 9 sumur aya nu nyieun 7 sumur. Di sumur-sumur eta lah kurang kudu dibersihan. Sumur dunia, sumur makhluk dan lain sebagainya. Tak ulah ngarentet di jero. Ketika aya sesuatuan di jerona, termasuk kufur cek ahli thariqah, kufur qalbi. Urang salat mah salat tapi inget ka warung kufur. Cek ahli thariqat. Sing hade ulah salah. Engke sia ceramah kufur deh atuh bang ditalian sia. Cerita thariqat ieu cerita thariqat, tadu takbirat thariqat teh lain zikirna kos kituna. Ketika orang Allahu Akbar, ingat ka warung, ingat ka jabatan, ingat ka manusia, ingat ka motor, ingat ka mobil, kufur loba jasa disebut kufrul qalbi. Iyalah anu kudu dibersihan. Moal waka kadeuleun nini eta teh dunia lamun qalbi na urang masih kufur. Matak bahasa Tan Syekh Abdul Qadir, bahasa Imam Ghazali sing hade bahasa kufur dina tasawufna. Sing hade ngufurkeun ka makhluk teh Imam Ghazali, Tuan Syekh Abdul Qadir, Imam Qushairi, Syekh Junaidil Baghdadi lantarannya nama beda jeung syariat nyana geus notog kana hakikat. Nu mataki halal dibunuh, digantung lantaran nyana ngupurkeun ka jelema kos kitu. Nah, iyalah kufur. Tinggal kufur hakikat takabeh ge ieu adalah nu Allah, Gusti Allah, dedeleuan teh Allah. Ketika urang deuleu masih kedeh lain ka Allah, minimal eueuh daya Allahan, eueuh kekuatan Allahan, eueuh ilmu Allahan, berarti urang masih kena kufur hakikat. Iyalah anu bakal ditata ku ahli thariqah mah tah zikirna, tah tafakurna, tah muraqabahna, ya. Teu ulah datang ka kufur. Lamun urang geus bisa kufur zahir mah emang henteu, tinggal kufur nafsi. Dua katiluna kufrul qalbi, kaopatna kufrul hakikat. Urang bisa tidinya, urang seuri di luhur. Je ini eta mah. Mana tuh bareng di luhur ini beneran. Mulai engke lamun geus bisa nelekos kitu sagala rupa kadeuleu. Sagala rupa katembong jelas tajali di dieuna ge tajali teh ebre waqa'a ihat tajalli jelas. Jadi jelas geus jelas. Tah mulai urang lamun engke ka hiji lembur ka ambe ku urang aya walian ya di dieu ye mun aya solihinan aya solihin coba tangan aja solihin di mana ge. Terus jangan ngobrol batinnya lantaran sarua itu tersep dunia, batin urang tersep dunia. Nu tersep dunia jeung nu tersep dunia ngahiji. Urangna hirup kene itu geus maot pan itu teu maot sarua bae. Maot oge zahirna hungkul, teu maot pan hakikatna mah ngahiji. Urang lamun nyaritakeun kos kitu asa di alam mana? Asa percaya asa henteu. Apa iya apa henteu? Komo mun didengekeun ku Muhammadiyah mah tahayul tah kos kitu mah. Tahayul tah kos kitu mah. Angel keneh nya nama urang bae nu percaya apa iya apa henteu nya. Apa iya apa henteu nya. Nah, kulantaran jauh jasa jeung pemikiran urang.
pemikiran orang jauh jata ialah metode-metode nu engap nu dibahasakeunana ku urang teh lamun naik ka tangkal kalabang ngangsrot geus bararundas turun deui ngangsrot bararundas turun deui hayang datang ka palapah teh angel jasa tahunan ngalaksanakeun metode-metodena ngaleungitkeun ka kufuran opat kufrul zahir kufrun nafsi kufrul qalbi kufrul hakikat iyalah make metode jang kufrul zahir mah geus jelas aya ilmu tauhid tinggal ieu ta kufrun nafsi ieu nu ditata ku ahli thariqat anu bajuna baju tasawuf naik engke ka kufrul qalbi supaya dijero hate ulah bari segala rupa naik ke ka kufrul hakikat datang orang tamat urang seuri sorangan urang seuri sorangan merenung engke ge salat teh beda ge kadeulina salat ge lain deui kumaha teteg salat teteg mun diuk teteg teu edeg di mana jelema geus diangkat jadi wali bakal bisa ngabedakeun antara dua perkara nu lalawana la yakunu arifan hatta yasulalahu tamiz baina didde moal jelema marifat ka Allah eta marifat sehingga hasil ka anjeunna ngabedakeun antara dua perkara nu lalawana nubuanana jelas ka anjeunna sehingga bisa ngabedakeun antara rububiyah jeung ubudiyah dina hiji tempat hiji perkara bisa ngabedakeun antara ruhaniyah jeung basariyah bisa ngabedakeun antara hisi jeung mana bisa ngabedakeun antara kudrat jeung hikmat bisa ngabedakeun antara alam amri jeung alam khalqi bisa ngabedakeun antara syariat jeung hakikat bisa ngabedakeun antara fana jeung baqa bisa ngabedakeun antara sakar jeung sahwi mabok jeung waras wa hakadza sairu diddin al mawjudin itulah seluruhna anu lalawanan dua nu aya di mawjudat mungkinat di dunia nyana selalu bisa ngabedakeun moal kasaliru allazi waqa bihi tajalli bainar rububiyyah wal ubudiyah anu memang terjadi tajalli antara rububiyah jeung ubudiyah jadi geus moal kasaliru urang mah gadatangan kiai kasaliru kene ieu kiai ka mana ieu arahna ieu ngajakna ka mana saliru urang wali geus moal saliru pasti Golkar geus moal saliru ya urang mah masih kene keliru antara ieu mutiara asli apa mutiara buatan urang mah kaliru ieu teh kitu kinyang asli apa kinyang buatan lantaran nu dipake ku Habib Rojak kabeh hurung teu nyaho asli apa buatan ditipu urang jadi teu nyaho tukang batu bisa ngajelaskeun nu asli jeung henteu asli dina lebah batu tukang pakaian bisa ngajelaskeun ieu nu katun asli ieu nu lain bisa ngajelaskeun segala rupa wali mah bisa ngajelaskeun pertama antara rububiyah jeung ubudiyah aya jelema make udeng-udeng make jubah make jenggot aju tungkul bae asal ngomong aya batuk setik urang manggeus aju bae wali asana ieu wali asana ieu aya jelema make lepis kemudian make kaos teu make kopea acan make kacamata hideung wah jeung urang asana anak berandal ieu bae urang lamun neuleuh zahir bae kos kitu keliru urang nu lain wali di wali-wali anu wali di lain-lain anu lain kiai di kiai-kiai anu kiai di lain-lain keliru urang mah teu bisa ngabedakeun
sebab urang mah kakarak datang ke pandangan zahir baik teu nyulusup ka jero encan jadi wali kos kitu. Wali mah saliwatan doang ge geus jauheun teu kudu kadeuleu ngadenge ngaranna doang geus jauh. Sebab wali mah amprok jeung para wali deui. Aya wali asup ka hiji daerah nyana kakara kadinya nyana ngambe di dia aya wali cek nyana ngan teu bisa ngomong nya teu meunang ngomong kaambe ku nyana kaambeun ku irung batinna aya wali kau mantak nyana nyahueun oh di dia aya makam wali nu geus maot ku nyana katebak geus maot tuh aya wali jeung makam wali kajauhan ku nyana amprok irung nyana jeung wali. Kok bisa gitu sih ya? Iya tuh ya kok bisa gitu sih? Coba supaya hayang jatang kadinya kumaha ya gampang hayang nyahokos gitu tak gampang. Coba cenah jelaskeun kiai kieu heulana lalauna mun hayang nyaho babari sebenarnya itu termasuk esen teu babari jasa. Urang ku ari diuk merenung deuleu ku urang kemewahan dunia deuleu ku urang dunia tapakuran ku urang dunia cet bae teh orang barang neuleuh Innova be nya Innova resa naiklah Fortuner lah naik resa luhur teh cenah kiai tambah teu kabeli sekopi atuh sekopi turun tanazul turun resep aman neuleuh sepeda resep neuleuh motor resep neuleuh mobil resep neuleuh nu geulis resep neuleuh hotel resep neuleuh imah resep atuh kabehan kos kitu mah kabehan berarti eta halayak rame kos gitu. Tapakura dunia kurang tapakura mun hayang ceuli urang ngadenge suara wali mata urang neuleuh wali hate urang ngahiji jeung wali tapakuran dunia baheula dunia mulai orang kakang jeung Rasul jakang jeung Rasul mah ditawaran gunung Uhud jadi emas sakitu gejang perang embung berarti tersepin karena dunia hiji kedua ketika kangjeng Rasul maut ku embung-embungna kana dunia ngan aya kacang doang sabelah ditinggal dahar embung jasa kana dunia j aya aing kok resep abad kana dua kanjeng Rasul mah teu resepeun kana dunia jauh amat perbedaan aing jeung Rasul jauh amatnya luhur teuing kanjeng Rasul mah Sayyidina Abu Bakar Siddiq mun dikira-kira lawazina imanu Abu Bakrin lamun ditimbang iman Sayyidina Abu Bakar Siddiq sorangan dicecepeh anu hiji deui urang kabehan masih kade beuratan iman Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kekayaanana luar biasa sebab Abu Bakar Siddiq mah sudager pedagang. Tapi kok hebat amat teliti ku urang. Koreng Abu Bakar Siddiq mah tersepen kana dunia urusan dagang urusan kasab kabelah diana dipake berjuang. Namun dibutuhkan ku Kangjeng Rasul yang berjuang langsung ditangkes ku Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ketika memohon Kangjeng Nabi saha anu geus pangheulana sedekah dina poe ieu ngacung Abu Bakar Siddiq. Saha anu geus menyantuni yatim piatu poe ieu ngacung Abu Bakar Siddiq.
saha anu geus berkorban jeung demi kepentingan agama ngacung Abu Bakar Siddiq. Setiap Kangjeng Nabi nanya urusan dunia ngacung Sidina Abu Bakar Siddiq. Ditanya si Abu Bakar Siddiq, kok bisa kos kitu sih? Geus teu resep kana dunia. Bandingkeun diri urang jeung Sidina Abu Bakar Siddiq. Jauh amat. Bandingkeun deui jeung para wali-wali nu kabelah dieuna. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Imam Ghazali terus kabelah dieuna. Para guru-guru urang kabeh nu diangkat jadi wali, baik wali abdal, nukoba, nujaba, uropa, al-soib, komo jadi wali kutub mah, mukhtar jadi imaman jadi kutub, boh kabeh anti dunia. Jayai gersep amat kasekupinya. Kumaha sih? Atuh ai kitu mah berarti aya cara ye supaya ulah resep kana dunia ye. Kajen kumaha ge aya cara. Jadi paksa-paksakeun ge ulah kena resep kana dunia hese bae. Tentu aya metode, aya kefiat, aya cara. Neangan urang carana. Tentulah ka jelema anu geus teu resepen dunia. Urang lamun nanyakeun soal urang ulah resep kana dunia, nanyakeun ka DPR moal kapanggih datang ka modar moal kapanggih bae, nanyakeun ka DPR moal kapanggih daek modar bae. Salsia nu modar lain moal kapanggih. Nanyakeun urang ka pamarentah, tanyakeun ku urang ka pamarentah ieu supaya ulah resep kana dunia kumaha ieu hate ieu moal kapanggih datang ka IIRA ge moal. Nanyakeun ka lurah moal. Tanyakeun ka camat supaya ulah resep kana dunia moal kapanggih. Tanyakeun ka bupati, nanyakeun ka gubernur moal kapanggih. Nanyakeun ka presiden supaya ulah resep kana dunia moal kapanggih. Moal kapanggih. Nanyakeun ka sahanya kamui. Coba kamui tanyakeun. Ya ieu teh Majelis Ulama Indonesia. Oh, hebat jasa predikatna. Coba orang guguru kanyana supaya urang resepen kana dunia pugunya na cicing dirinya ge hayang gaji. Moal kapanggih? Moal kajen kumaha ge. Coba urang tanyakeun ka nu boga yayasan. Sugan kapanggih ye? Pondok pesantren nu boga yayasan coba kiaina urang tanyakeun supaya ulah resep kana dunia coba kumaha? Moal kapanggih sebabnya nu mantak nyeun yayasan ge hayang supaya kabeuli apansa. Kamana tuh neanganana? Coba ke tukang sol, nu mantaknya nang sol ge hayang dunia. Ngan didinya bae nama kasapna. Kamana tuh ka tukang hordeng atuh sarua bae. Kamana neanganana ieu atuh ieu supaya ulah resep dunia. Ulah resep dunia kamana neanganana? Teangan kurang. Ya Kangjeng Nabi teresepen dunia Sina Abu Bakar, Sina Umar, Sina Utsman, Sina Ali, reng-renganana teresepen kana dunia. Kemudian di zaman Tuan Syekh Abdul Qadir, Syekh Junaidil Baghdadi, Syekh Sirisi, Syekh Marupil Kursi terus teresepen kana dunia. Kabelah dieuna wali-wali sangat teresepen kana dunia. Moal diangkat jadi walinya na, lamun resepen kana dunia. Aja urang teh hayang nurutan eta teh abe aambean urang teh bisa ngambe aambean wali. Dedengean urang supaya ngadenge dedengean wali. Dedeleuan urang supaya kadeuleu wali teh kumaha. Sebab lu kadeuleu ku urang mah kuari dedeleuan nu halayak rame. Nah, teangan heula atuh guruna nu bisa ngabalikeun fakta. Nu biasana perwatekan mata neuleuh kana nu indah-indah supaya dibalikeun tak melalui guru nu teu indah tersep. Supaya menceli nu biasa diwatekeun ngadenge nu merdu-merdu ngeunah kuari dibalikeun fakta tersep gadenge nu merdu-merdu. Barang dahar nu biasana lazat jeung ngeunah nu diwatekeun kana letah kuari mah saaya-aya di luar kalazatan jeung nu ngeunah. Teangan coba guruna tek bae kapanggih Habib Roza. Bang ngarokok bae. Teh akur ieu kos kieu. Lain guru ieu kos kieu. Gua lain. Teu beres. Kudu digantung ieu kos kieu.
pagi hese aya ngular resep kana dunia teh aya cara unggal kitab tasawuf kabeh nyaritakeun kudu anti dunia tapi praktekna ihya hikam tapi tetep bae hese bae tetep diaji mah diaji bae hikam malah hikam teh ya dikembangkeun supaya jelema teh ya udunan kajana kuari menyieun kiai ge pasaran hikam bayar seorang 500.000 pan tolol anu diajina hikam dipasarkeun bulan puasa kudu mayar 500.000 tojaiyah antara hikam jeung mayar henteu kumaha coba dipasarkeun ihya mulai Rajab berwa puasa 4 jilid tamat bayar 20 dibayar gitu 2 juta mayar tojaiyah jeung ihya kamana tuh neangan guru na ieu neangan guru supaya anti dunia sebab lu kos kitu bah henteu aya di pamflet henteu aya di TV henteu aya di iklan teu bisa diiklankeun kos kitu nu mantak kuari aya di Jawa Timur bebeja siapa yang mau daftar kenapa nih ada guru hakikat katanya nih seorang bayar 1 juta degung ke dabak ke jelemana kos kitu banyak guru hakikat bebeja aya di Jawa Timur kan dia datang kiai mau berguru hakikat di mana nih mantep nih ada di Jawa Timur siapa kiainya si anu katanya kiai terus caranya gimana bayar 1 juta isi aing mendingan nampilingnya apa mendingan itu itu beres orang Jawa Timur aya be aduh masya Allah tah kacaritakeun mah guru hakikat mah hese ngan andai kata kapanggih kuari andai kata kapanggih pasti diberi cara atuh anjeun kuari mah kudu nginget-nginget heula bae ka jelema nu teu resepen dunia ingetan anjeun ka dinya bae heula pasti kitu tah cak guru per hari anjeun eta napakuran inget bae heula inget ka jelema-jelema anu teu resepen dunia inget bae heula mulai inget ti guru ente guru nu pertama guru kedua guru nu ahli Allah anu teu ingeteun kana dunia sok baca bacaan silsilahna eta jelema anti dunia baca Fatihahan renungkeun sok ngarenung heula direnung kurang dititahna kakarak sakitu doang merenungkeun jelema-jelema anu teu resep dunia bae heula ngarenung moal bisa sekaligus moal guru kos kitu merenung heula ingatan urang teh ka jelema-jelema nu teu resepen dunia mulai ti guru urang nyaho kana teresepna dunia lantaran dibere nyaho jelema nu teresep dunia teh cuek terhadap dunia urusan dunia nak boga jeung teu boga lain urusannya nak urusan Allah tama tapi urusan teresep jeung resepna urusannya na mulai naik kaluhur iyalah jelema-jelema nu diangkat ku Allah jadi wali jelema-jelema nu geus leupas pikiranna tina dunia teu aya ta'alluq kana dunia nah kurang diingat mulai kaluhur naik eta ahli Allah nu mandaknya na bisa itu diangkat jadi wali ge lantaran manehanana leupas tina dunia si eta guru nu eta terus ujung-ujungna ka Gusti ka Kangjeng Nabi ujung-ujungna ka Gusti Allah begitu dijieun ieu dunia na mulai harita Allah teu pernah melirik kana dunia jang nyoba ka manusia diasupkeun ka jero hate okos kitunya dunia tetep encan keneh bae ngan geus aya ner-neran lantaran urang teh kuari menginget-inget jelema nu teresep dunia per hari beurang peuting teh eta bae nu diinget teh jelema-jelema nu teresepen kana dunia dongeng-dongengna ku urang teh terus bae carita-caritaanna terus bae ku urang diamati dipahami aya engke tepa horenganan lain kudis bae nu tepa lain
kurap bae nu tepa horenganan lain ta eta kos kitu ge tepa urang kuari nya hiji jeung DPR bakal katepaan bahasa-bahasa DPR jeung taktik-taktik cari-cari uang di dalam KDPR-an bakal nyaho urang babarengan jeung ahli ekonomi engke setik-setik urang ke bawah ku perekonomian urang ka babarengan jeung pemerintah setik-setik kaiseuan katepaan mulai urang kuari neangan jelema nu apik neangan urang kudu jelema nu apik anu apik bangonna teh embungeun kana dunia lantaran nu ku urang dibabaca unggal poe direnung ku urang unggal poe ieu jelema-jelema anu tereseupeun kana dunia berarti urang teh resep mulai ka jelema ka kiai ka ustad ka tokoh ka sanu tereseupeun kana dunia urusan boga lain deui urusanna teresep ulah aya taluk kitu bae heula terus sapoe mungkin make naon gitu jangka waktu nu panjang lain bulanan ya tiap tahunan dibere modalna zikir dibere modalna zikir briefing deui jeung guru mulai guari didongengkeun Kangjeng Nabi begitu Isra Kangjeng Nabi teh didatangan ku nini na mending mun geulis mah jore eueuh kan nini nu geulis eueuh aya hiji lah mal bejakeun tapi ieu mah jore nini umurna bangsa 100 tahun jabongkok neuleuh susu geus lambeng neuleuh mata cileuhan bae caian bae sungutna geus ngacai bae huntu geus eueuh hiji-hiji aca ceuli geus kaluar kulit geus kos kitu sangkilan ku urang dimodif dipakaian shadow misalnya nini pakaian wadah ku urang gincu rapi urang heuleuh nini kos kitu lain resep asana ieu mah kuntilanak kajen ku ti nini teh tah ieu nini kapanggih ku Kangjeng Nabi nanya Kangjeng Nabi ka malaikat Jibril man ya saya dunia oh gambaranana kos kitu nini joben jore lamun urang geus bisa neuleuh dunia kos neuleuh nini saha nu hayang ka dunia nini jore culean nyaos ya cule lehoan culean cileuhan kemudian atuh ayeuna mereuhakan bae batuk peureun-eureun geus bongkok aduh nini kos kitu ini pasarkeun coba saha nu hayang ka model kos kitu moal aya kadeleuna ku Kangjeng Nabi teh dunia teh nini tapi begitu kadele kudu sejen ternyata horenganan dunia teh kadeleuna awewe anu geulis ya begitu Kangjeng Nabi ningali deui eta awewe ku geulis-geulis teuing masyaallah matana bureuleuh ceurina rancung wih pipina ge pohar aja sanga daun seureuh ya Allah bibirna ku beureum-beureum teh ya Allah Gusti semampai ieu na mararcut jasa Gusti mun pake nari teh kadeuleuan gulak-gilekna eta naon eta geulis amat si awewe eta dunia oh dunianya aya dua jadi hiji kadeleuna dunia teh nini piijideun nomor kadua kadeleuna kos panganten pireseupeun tinggal kembali ke diri urang kuari neuleuh kada dunia teh apa kos nini apa kos panganten seluruh wali neuleuh kana dunia percis kos nini wa kulul muluk seluruh raja neuleuh kana dunia kal arus seperti kos panganten wali neuleuh dunia kos nini teu hayangeun nya nama
raja pemerintah kabeh deuleu ka dunia percis kos panganten nu matak padesak-desak pemerintah mah raja mah kabeh deuleuna dunia sebab kos panganten wali ijid jauhan tina dunia lantaran kadeuleuna kos nini balikeun deui ka awak urang ai awak urang neuleu dunia kos panganten apa kos nini mulai tah asana panganten asana panganten ya nu mantak berani ngeridit lantaran kadeuleuna kos panganten berani dina gitu langit biru lantaran kadeuleuna kos panganten berani muka warung tengah peting lantaran kadeuleuna kos panganten berani nipu lantaran kadeuleuna kos panganten berani ngabohong lantaran kadeuleuna kos panganten berani ninggalkeun salat ninggalkeun ibadah demi dunia lantaran kadeuleuna kos panganten tah lamun urang inget-inget kadinya bae moal bisa ingetkeun renungkeun kawali anu dedeuleuana kana dunia kos nini urang nanya deui jate daekeun horenganan dedeuleuan urang mah tetep dunia teh herang bae kos panganten bae panggil deui ku guru mentek mun teu boga guru mal bisa cak guruna tingkatkan gari kumaha carana tuturkeun jelema nu bisa neuleu dunia kos nini nu bantak nyana bisa neuleu dunia kos nini berarti boga pagawean anu mengarah kana dedeuleuan kos nini terhadap dunia tuturkeun Gus ya kumaha tuh carana tuturkeun para wali sok mulai dibere cara ieu tah kieu tah pagawean ieu kieu tah sok eta heula mulai nyana berang jeung peuting teh kadeuleuna mah akur bae jeung urang ngariung bae nyalateun ngan perbedaanna kieu ketika kasing saat teu dibere sholawat nyana mah teu ngacung pan aya berojak kelewat satu beda tah oh nyalateun mah nyalateun tapi teu pernah mentolerir teu pernah neuleu kana luar daripada titahan nyalateun segala rupa kitu bae silaturahimna kitu dan kitu tuturkeun melalui metode geus urang mun teu boga guru tetep bae neuleu dunia teh kos panganten bae tadi kakarak ngarenung jelema anu teu cinta dunia kuari mulai berangkat urang aya carana ieu mulai teng panggil ku guru berarti lain sakedeung waktuna tambahan ulah molor bae atuh ti peutingna molor bae sia carekan pasti ku guru molor ke kajen nonton bola mah mangpaat aya tah mah tampiling mulai wiridna ieu tah nya tapakurna ieu tah set muraqabahna ieu oh mulai dipigawe teng terus bersusah payahnya mun cara naik ka tangkal kalapa mangangsrod deui turun deui ngangsrod deui turun deui ngangsrod deui turun deui ngangsrod deui turun deui ngangsrod capek aya nu geus datang ka palapahna morosok terus we capeknya dan berusaha kos kitu tetep naik plek data kacaritakeun datang we geus moal dibejakeun teh cara-carana jeung moal kuat jeung hese deui jeung aing kitu nya hode sabenerna mah barang urang datang ka dinya oh jaheur orang dunia teh kos nini ya Allah kunaon jelema ngudag-udag dunia sapira nini bengking cileuhan culean lehoan haju ngacai haju sapira nini atuh dae kira-kira urang hees jeung nini kunyana dipangku urang ku nini meureunanan beuh hapeukna ge pohara sapira nini make minyak lagi atuh hapeuk lah nini maka jeung kukuman
embung urang nini Allah susuna geus datang ngambai datang ka tur ka dieu teh sang bongkok maksudna bongkok mantap barang geus datang teh ka dieu kunaon jelema ngudag-udag kos kitu nini tah kurai ieu mah gancang caritana bae keur carita gancang ieu nyana kuari geus bisa ngabedakeun antara dunia baheula mah kos panganten luar biasa ceramah ge nu di deuleuna eta na bae kan pun kamamana ge eta bae geus pokona mah eta bae kajenting kuku mah ge jakos panganten teu bisa dihenteu sebab encan berangkat mah pasti deuleuna kadinya bae indah baik kajenting kahujanan tunduh lantaran deuk ngahareupan panganten sugan rada kandel pangantenna halo kandel geus kadinya bae kiai ngariung geus dihebat-hebat ku batur teh lantaran nyana can pernah ngalakukeun metode ngalaksanakeun cara tetep bae udeng tinggal udeng sorban tinggal sorban okosna doang horenganna nu dimaksud nama eta keneh kabeh kadinya geus lamun dai kadinya kori kadinya kiai kadinya atuh komo DPR mah komo pamarentah mah biang nama Habibie itu beres nu beres kabeh ge kecuali jelema nu geus teh tadi datang celak ngarangsot turun capek luar biasa teu mahi sataun 2 tahun 3 tahun Imam Ghazali 13 tahun kakarap datang trek je cak Imam Ghazali je horeng nini horenganan Imam Syafi'i 3 tahun ninggalkan aktivitas barang celak datang orang dunia ini Imam Hanafi 2 tahun laula sanatani lahalakan Nu'man lamun henteu aya 2 tahun tagu gurunya na solok 2 tahun silakan Nu'man nyana maksudnya begitu geus datang orang dunia mah ini bagi jelema kuari nu geus datang kadinya neuleuh dunia nini eta yang datang kadinya kumaha renungkeun heula anti dunia sanggeusna merenung diinget terus ku urang silsilana dibaca ku urang jeung dina waktu anu tertentu kemudian urang dibere carana meronta urang hayang terus begitu urang geus usul ningali dunia jakos diri orenganan jelema ieu geus jadi wali sebab bisa ngabedakeun antara dunia nu kadeuleu nini jeung dunia nu kadeuleu kos panganten geus jadi wali tah nah bisa ngabedakeun teh engke antara jelema nu datang boga sifat rububiyah jeung boga sifat ubudiyah kajen teuing manehna kukumaha ge pakaianana mungkin bae pakaian rudin mungkin bae pakaian necis mungkin bae pakaian tamangan sakadar borongsong tapi nyana bisa neuleuh ka jerona masyaallah bisa ngabedakeun ieu mah boga sifat rububiyah ieu mah boga sifat ubudiyah bisa ditarohkeun ku nyana cak aing rububiyah ieu mah jelema kajen kukumaha ge yah mah nya jageringanan gaya kitu menya necis kitu nya nama keur nyamar kajen kukumaha ge bapaknya mah di Golkar ge keur nyamar alih abah ulah pajar kiai bener jadi nya masuk ka Golkar tuh kuari geus kabeli mobil pan di Golkar wah teh bener teh bener teh kuari nyana buktikeun ku sia ge ajak ku sia ayo ajak ka mana sok ajak lelempangan bakal beda omongan bakal beda tingkahna bakal beda lantaran rububiyah anu kunyana selalu dikaluarkeun sifat rububiyahna lain sifat ubudiyah urang mengenal eta teh teu bisa saminggu teu bisa sabulan teu bisa satahun
gerak kenalkan gerak makin kebal makin kenal sebab jelema geus datang ka dinya mah tetep nyana teh ngahalangan bae embung kanyahoan aya sifat rububiyah di dirina leuwih ngeunaheun pajar jelema bloon leuwih ngeunaheun pajar jelema teu bagus leuwih ngeunaheun pajar jelema lain ahli ibadah nikmat teu kanya embung kanyahoan. Aing urang mah panayang kanyahoan urang mah kakara puasa Rajab 2 poe bage aing dong. Sia terek nurutan aing. Jadi naon sia mah cirup teu puasa. Puasa tuh sia mah sarujeng koroi-koros. Aya puasa ngagerikeun batur. Geus teu beres mah geus teu beres tah banding dibebaskeun apa ka ditu kapurunan. Teu beres tah Pak. Jadi kakara puasa sakitu ge sekali kanyahoan batur mah geus jadi wali embung kanyahoan. Nah iyalah nyana geus bisa. Jadi ke wali Pak, katebak deui ku wali deui. Bagus. Urang can paham. Ye. Ku dibaguskeun ku itu coba ge tuturkeun ku urang sabulan, tuturkeun sataun bakal kanyahoan. Sifat rububiyahna tetep iiraha bakal kadeuleu bae ku urang. Bakal kadeuleu bae ngan tetep bae di bulan bae ku nya embung kanyahoan padahal deuleuanna terhadap dunia teh geus okos nini tapi nyana tetep bae kos resep bae maka batu 5 sekali dipake pada tangaran kos resep eta tak kos kitu kan penta ge tadi bikin resep itu ngaranna tah mah anu tersebar di peta dibikin ayat tadi mun di peta dibikin ojol atuh tolol sama ojol kene satu saat tetap sifat rububiyahna bakal kajahoan ngan teu gampang sebab kunyana disumputkeun bae terus nah iyalah nu kurang ku ari dicaritakeun kakarak nyaritakeun urusan ngabedakeun antara rububiyah jeung ubudiyah engke di mana kanyahoanana ketika urang babarengan sebab rububiyah mahaluha al-batin wal ubudiyah mahaluha al-zahir. Rububiyah eta tempatna batin, ubudiyah tempatna zahir. Ketika orang bareng dahar sifat hamba aya di nyana akur dahar minum sifat ubudiyah aya sare sifat ubudiyah aya ngopi sifat ubudiyah ngaranna ngerokok sifat ubudiyah gitu ngaranna malah batur puasanya nama henteu tuh masalah guys sifat rububiyah can katara ieu kajen kumaha ge can katara ke katara-katarana ketika aya kahuruan misal aya kahuruan jelema nu tadina puasa bae nu tadina ibadah bae harenggosan nyana tenang seuneu mati Allah kalem bae heulana urusan kahuruan bae urang ulah naon kitu ngaranna ulah bingung ulah panik tenang bae tenang tak sifat rububiyah mulai katigali ketika darurat batur kelabakan ulah yang namanya kocai baik pare timbul wih pada teh hebat tuh tenang baik nang Allah urang mah lain gitu pan begitu satar kok mun aing waduh itu karena sifat hamba mulai takanyahoan ketika ayat terjadi kematian panik ieu ceurik ieu ngahing nyana selalu terang diceungceurikan moal hudang deui eueuh dongengna nu paeh diceungceurikan hudang lamun aya nu paeh careurik kaju hudang ceurik sia sadaek-daek tapi eueuh tenang urang doakeun kalem padahal di jero hatena mah manusiawi nyana ge sedih ngan bisa nenangkeun ngaredakeun etalah katembongna rububiyah di dinya eueuh nu nang urang kabeh ge nang Allah hirup urang nang Allah maot urang nang Allah sehat urang nang Allah kabeh nang Allah tenang teu kudu panik kabeh ge terjadi eueuh di luar naon kitu gerak Allah eueuh nu tah bisa tenang sifat rububiyah nanti dinya mulai kos tadi
guru ketika murid kabeh dahaga neangan heula teu langsung ngadoan teu neangan heula kaler neangan kidul neangan usaha ngaranna padahal bagus bisa nyalaun tapi henteu urang mah teu kudu neangan dega aing ngadoa bae ka Allah geus aing mah boga doa manyur pokona mah aing geus nu penting sia mere ka aing duit deui bae urusanana geus neangan kaler kidul wetan kulon neuleuh ka tukang ka kaler ka kidul eueuh sasaha mun masih kene aya jelema moal mun masih kena aja lemah moal kulantaran nyana sorangan kakara kadoa ya Allah ya Rabbi doa set pajar teh jauhan padahal diintip karak sifat rububiyah timbul jadi lamun encan darurat atuh biasa bae teh katembong geus tahunan hayang nganyahokeun sifat rububiyah lantaran salat mah bisa dibuat-buat kurang coba itu kiai itu orang intip salat mah bisa akur du sejen ge nu bodoh ge bisa nuturkeun Allahu akbar sujud rapi bisa ditiru kos gitu mah eta mah urusan zahir maca Quran dreng bisa ditiru tama kos gitu mah bisa ditiru tama tapi jelema anu geus bisa ngabedakeun rububiyah jeung ubudiyah ketika darurat aya kejadian tenang misalna urang kuari nyandung nu kolot marah tenang atuh lain tenang atuh jalan lu tenang nu kolot modar bisa nenangkeun ku kitu tah ya Allah jadi bae kakajauhan rububiyah teh lamun can darurat geus darurat oh tercengang kabeh kos gitulah sebabnya nama terus nyumput dia sumput nah padahal geus jauh setiap jelema nu datang kunyana geus katebak tapi kan henteu dijelas-jelaskeun teu meunang lamun dijelas-jelaskeun atuh nufur jelema nufur teh mabur ih moal aing mah mesti ditebak kunyana embung geus darareukeut bae padahal mah kanyahoan sieun ngridit sieun kanyahoan sieun mah malamar resep karangna sieun mah resep atuh mah malaman urang rencana kawin jeung urang Karawang atuh kanyahoan kabeh ngan teu dibejakeun paling nanyakeun kieu dong musim naon di Karawang ieu mah juga Karawang kos nyahoan bae paling ge kos kitu doang kalau menyana ngotot henteu geusan geus pada ente menyebut Karawang ente ieu mah sugan bae atuh itu padahal mah tek geus karasa ka jantungna sial kanyahoan berarti aing ieu tah ieu lah wali jadi moal diangkat jadi wali lamun encan bisa ngabedakeun antara dua perkara dina mazharin wahid jadinya bisa ngabedakeun ieu rububiyah ieu ubudiyah sebab kanyahoan kadeuleu kunyana rububiyah batin ubudiyah zahir urang babarengan dina ubudiyah nah hungkul sifat kehambaanana atuh tah mah kadeuleu dahar akur bareng dahar akur nginum akur ngarokok akur ngopi akur sare akur atuh kos kitu bisa dibuat-buat tetapi engke timbul rububiyahna satu ketika nyana sila tanpa disadari kebel amat eta silana teu katuturkeun ku urang terobah-robah silana teh satu kedua satu ketika meureunnya keur manteng nyana ka Gusti Allah teu sare berang teu sare peuting teu sare terus asana geus 20 peuting teu sare nyanana teu boga pikiran ku kumaha ngan kurang ditaliti ieu teu sare-sare sifat rububiyahna keur manteng eta kanyahoan kituna teh ketika urang ngintip bae lamun dijelas-jelaskeun mah tuh malah nyana teh ooploan edanan ka dituna mun urang hayang nyaho malah nyana mah bebloonan nu mantak eta kitu Abu Nawas bebloonan aya kawalian di jerona aya wali di jerona mantak bebloonan selalu tiba heula kos kitu lamun nyaritakeun urusan batin arego sayang geus api lain embungeun kecuali nerangkeun urusan-urusan dina kitab lamun urusan nyaritakeun ka jero moal dekeun sebab aya di jerona beusi katebakeun nah iyalah moal bisa kanyahoan moal bisa diangkat jadi wali can jadi wali jelema lamun encan bisa ngabedakeun mun geus bisa ngabedakeun ieu mah nini orenganan ieu mah nu ngora orenganan eta mah geus bisa wali berarti tah
ieu mah nu kolot mah rada geulis nu ngora mah rada jorek wali teh ge sarua wali mujbir teh ge eta kakarak dina urusan dunia encan dina urusan makhluk kiai geus kaharti kitu nama metodena basa etik micin kakapiran. Emang kafir aya sabaraha? Urang lamun nyaritakeun dina tauhid mah kafir teh ngan hiji bae, jelema anu ibadah kasalian Allah. Tapi lamun dina ilmu thariqah mah kafir teh opat. Aya kufru zahir, aya kufru nafsi, aya kufrul qalbi, aya kufrul hakikat. Lamun kufru zahir mah gampang, jelema nyembah lain ka Allah kufur zahir. Geus ketika teu nyembah ka batu, ka patung, kufur teu kufur berarti cak zahir. Naik wari kufur nafsi ulah aya ngaku. Sagala rupa ge kapan nu Allah teh Rabbul Alamin ketika maca alhamdulillahirabbil alamin sadaya puji tangtu ka Gusti Allah teh anu mangeranan alam nu ngabogaan alam nu ngurus sakabeh alam teh masih Allah urang teh ulah aya aku-akuan ketika urang aya ngaku boro-boro kana naon ka diri urang bae diaku urang moal diangkat jadi wali dedeleuan urang tetep dunia panganten bae. Sebab aya kufur tete disebut kufur nafsi. Nomor katilu aya kufur qalbi. Kumaha eta di jero hate urang loba ta'alu. Di jero hate urang teh kapan ieu teh dijieun aya 9 sumur. 9 sumur aya nu nyieun 7 sumur. Di sumur-sumur eta lah kurang kudu dibersihan. Sumur dunia, sumur makhluk dan lain sebagainya. Tak ulah ngarentet di jero ketika aya sesuatuan di jerona termasuk kufur cek ahli tarekah kufur qalbi. Urang salat mah salat tapi inget ka warung kufur. Cek ahli tarekat sing hade ulah salah engke sia ceramah kufur deh atuh bang di talian sia. Cerita tarekat ieu cerita tarekat anu takbirat tarekat teh lain zikirna kos kituna. Ketika orang Allahu Akbar ingat ka warung, ingat ka jabatan, ingat ka manusia, ingat ka motor, ingat ka mobil kufur loba jasa disebut kufrul qalbi. Iyalah anu kudu dibersihan. Moal waka kadeuleun nini eta teh dunia lamun qalbina urang masih kufur. Maka bahasa Tan Syekh Abdul Qadir bahasa Imam Ghazali sing hade bahasa kufur dina tasawufna. Sing hade ngufurkeun ka makhluk teh Imam Ghazali, Tuan Syekh Abdul Qadir, Imam Qushairi, Syekh Junaidil Baghdadi lantaran nyana mah beda jeung syariat nyana geus notog kana hakikat. Nu mata ki halal dibunuh, digantung lantaran nyana ngupurkeun ka jelema kos kitu. Nah, iyalah kufur. Tinggal kufur hakikat kabeh ge ieu adalah nu Allah, Gusti Allah, dedeleuan teh Allah. Ketika urang deuleu masih kedeh lain ka Allah. Minimal eueuh daya Allahan, eueuh kekuatan Allahan, eueuh ilmu Allahan, berarti urang masih kena kufur hakikat. Iyalah anu bakal ditata ku ahli thariqah mah tah zikirna, tah tafakurna, tah muraqabahna, ya. Teu ulah datang ka kufur lamun urang geus bisa kufur zahir mah emang henteu tinggal kufur nafsi dua katiluna kufrul qalbi kaopat kufrul hakikat urang bisa tidinya urang seuri di luhur je nini eta mah mana tuh bareng di luhur nini beneran mulai engke lamun geus bisa nelekos kitu sagala rupa kadeuleu sagala rupa katembong jelas tajali di dieuna ge tajali teh ebre waqa'a fihat tajalli jelas jadi jelas geus jelas mulai urang lamun engke ka hiji lembur ka ambe kurang aya walian ya di dieu mun aya sholihinan aya sholihin coba tangan haji sholihin di mana ge terus dia ngobrol batinnya lantaran sarua itu tersep dunia batin urang tersep dunia nu tersep dunia jeung nu tersep dunia ngahiji urangna hirup kene itu geus maot pan itu teu maot sarua bae maot oge zahirna hungkul teu maot pan hakikatna mah ngahiji urang lamun nyaritakeun kos kitu asa di alam mana asa percaya asa henteu
apa iya apa henteu komo mun didengekeun ku Muhammadiyah mah tahayul tah makos kitu mah tahayul tah makos kitu mah angel keneh nya nama urang bae nu percaya apa iya apa henteu nya nah kulantaran jauh jasa jeung pemikiran urang jauh jasa iyalah metode-metodena nu eungap nu dibahasakeunana ku urang teh lamun naik ka tangkal kalabang ngangsrot geus bararundas turun deui ngangsrot bararundas turun deui hayang datang ka palapah teh angel jasa tahunan ngalaksanakeun metode-metodena ngaleungitkeun kakufuran opat kufrul zahir kufrun nafsi kufrul qalbi kufrul hakikat iyalah make metode jang kufrul zahir mah geus jelas aya ilmu tauhid tinggal ieu ta kufrun nafsi ieu nu ditata ku ahli thariqat anu bajuna baju tasawuf naik engke ka kufrul qalbi supaya dijero hate ulah bari segala rupa naik ke ka kufrul hakikat datang orang tamat urang seuri sorangan urang geus sorangan merenung engke ge salat mah beda ge kadeuleuna salat mah ge lain deui kumaha teteg salat teteg mun diuk teteg teu edeg gila mun diuk teh mah diuk bae cenah mah teu robah-robah batur geus balik ge nya mah diuk bae kos gitulah ala kadar penjabaran jelema nu diangkat jadi wali bisa ngabedakeun antara rububiyah jeung ubudiyah wallahu a'lam walau ista'anu lalamun jaluk tulung ya bugot alaina ingat sayingsun sadai bi ahli harabin kalawan ahli harab wa amanuhum lan ngamankeun ya bugot hum ing ahli harab lam yanqud amanuhum maka ora lulus opo keamanane bugot alaina ingat ingsun sadaya wala faz alaihim lan lulus iya aman ingat bugot bil asai ing dalam mungguh kaulas walau anahum ahlu zimmati lan namun nulungan hum ing bugot sabara ahlu zimmah alimina bitahrimi kitalina alaikan nguruh kabeh kalawan din haram kenana merangan insun sadaya in taqadu ahduhum maka dari mabubar apa perjanjianane ahlu zimmah aw mukrahina tawalaikan dan paksa kabeh falan taqadu wa kadzalan halaka ya iki inta qada'in qulu man ngucap ya ahli zimmah zananna jawazahu ya ka insun sadaya ing wanang i'anah aw annahum atawasatuhuna ya ahli zimmah muhiguna iku kang kabeh halal mazhabi munggu mazhab wa yuqataluna landen perangan ya ahlu zimmah kabeh kabugotin kaya bugot para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah alhamdulillah urang masih keneh dipaparingan nikmat sehat nikmat afiat sehingga karasa ku sehat ieu ngeunahna dahar ngeunahna nginung ku urang dipetakeun di bulan Rajab sanajan titah puasa tetep dahar bae mumpung sehat. Jadi mumpung sehat lain pakai puasa pakai dahar sakitu ge alhamdulillahirabbil emang nu belon mah kitu lain mang pangmeungpeung tapi nu jelas sanajan pakai dahar pakai nyenum niat najang ibadah ka Gusti Allah subhanahu
lantaran aya jelema lamun dibawa puasa geus teu bisa lempang-lempang acan. Aing lamun puasa moal bisa ngaji cek yana ka Cilongok maning dahar bae. Antak aing baca lah maning dahar. Datang ke Cilongok aing ku daharna sebab seubeuh teuing hanya pelengkap doang. Bencara mobil truk ganjel doangnya dibawa bae dibawa nama kebe waktu mundur dibawa diganjel lumayan segitu ke isi ge bangsa nu ngaraji ganjel malulu ganjel ge ka bawang ke di akhirat. Alhamdulillah. Di sebuah negara nu negarana ngalaksanakeun syariat, tentuna kepala negarana teu sambarangan lantaran lempangna negara kumaha supirna. Mobil bagus, supirna belajar, asana mantog ge kajen gokoma. Balik sen eueuh hiji. Padahal mobilna bagus, supirna belajar. Berangkat deui leos sakedeung sen kanan eueuh. 3 kali berangkat setir eueuh. Acak-acakan. Sehebat apapun kendaraan dikendarai na kudu belajar tetap nabrak acak-acakan penumpang sing jererit. Eta cerita mobil mun kapal di luhur belajar asana sing jarwak kabeh sarua. Urang lamun naik beca tukang becana belajar asa endek brek asa dek brek bae. Ieu nagara ge lamun supirna belajar, ieu kos kieu ku ari kos urang. Teu nyaho endek dikamanakeun ieu nagara. Endek kumaha ieu nagara. Sanajan nyana mah pede bae. Tapi pan ieu penumpang sing jarerit. Singgarit ya penumpang teh tergantung kumaha kepala negara. Kiai ge sarua. Nyupiran agama teh masyarakat sing jerit asa lain kieu asa lain kieu. Asana ieu supir urang nabrak bener bae ngeridit. Wah, paingan teu ngeunaheun ditumpakanana orangnya nabrak. Masya Allah, ya si supir ku kabina-bina deui jak masyarakat. Ditumpakan deh terus susuganan cager. Menang ti Golkar leuwih parah. Ngagejebur ka sumur ya supir. Sarua bae kepala negara nu ngarasakeunana penumpangna, agama nu ngarasakeunna penumpangna. Ulah disalahkeun lamun penumpangna juara rindit sebabnya nyupiranana teu beres. Teu kahartieun ku penumpang, aing ngagejebur bisa cakna. Tah kos kitu bae terus. Nah, sebuah negara anu lalakonna nyaritakeun tentang syariat. Pelaksanaanana syariat. Jadi lain model negara urang. Ieu mah keur carita ngaji. Sebab ngaji mah menang nyokot tina Al-Qur'an, menang nyokot tina hadis Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibentukeun di sebuah negara. Jadilah negara syariat. Biasana pamimpinna khalifah.
ia seorang khalifah nu mimpin sebuah negara aiprak di tengah-tengah berjalan negara aya nu anti terhadap kelangsungan negara tersebut bugot ngaranna sebab negara tersebut tengah laksanakan aturan-aturan nunggeus dimusyawarahkeun ku para dewan-dewan. Kemudian bugot nuntut karena pelaksanaan tersebut selama negara can ngalaksanakeun bugot terus-terusan menuntut kepada pemerintah. Terjadilah huru-hara antara negara jeung pemberontak. Kan ngeunah henteu lamun ngadengena kitu mah sebab bugot teh nyana neuk ngebrontak deuk ngaluruskeun negara. Ai di urang makan kuari ye sanajan berontak lain deuk ngaluruskeun aing can kabagian. Ulah sararia bae. Kabeneran anu berangkatna teu bisa beuki digejeg-gejeg. Lamun bener seluruh partai teh demi bangsa, demi negara, mantak naon jamahal sebuah pemilihan umum teh. Triliunan modalna sedengkeun dimodalanana ku urang. Eta teh leumpangna nagara teh nu ngamodalan teh urang. Sementara per detik ieu di negara urang can berangkat. Deuk ka mana ieu birokrasi, deuk ka mana ieu perekonomian. Can jelas nu ngarasakeun can jelas batur nu usaha kelas menengah kaluhur. Ai urang mah mangsa kieu da bae. Anu bangsa dagang toge, dagang jengkol, barariasa bae. Emangnya nama unggal poe ngana ge rugi malulu. Untung saya teh rugi, untung saya teh rugi, tambah deui modal kitu bae. 5 tahun beak sawah 2 hektar. Atuh mending ulah dagang tah mah bego. Cenah hobi, cenah mah dagang teh hobi. Atuh hobi ge ludes kitu mah. Eta dihadap, ieu mah di luhur batak, kuari dolar can turun-turun. Antara bahan baku jeung produksi teu akur, ekspor impor teu jelas. Neuk datang ka kumaha. Nah, eta teh meureun akibat teu kerja sama. Ieu meureunana deuk kaleumpangkeun, ieu ulah, ieu embung. Kos gitulah negara diurang. Cacak-cacak lamun boga watak nak jeung budaya cara di luar negeri geus huru-hara gede ieu. Ngan untung diurang mah masih keneh make peradaban. Ih diarantepkeun bae. Cucu lucusan sorangan presiden. Sakumaha deuk kondangan. Teh di darah rukung. Tah eta teh akan bintik-bintik. Emang dek ngalah hancong nyana sosoranganan. Tah ieu per detik ieu teh encan. Teh ya hopad urang anu dihandap. Ji jakadeuluna mah hebat teh. Hebat di mana? Mentek perusahaan kula ge rambruk eta lah aing. Perusahaan naon cenah ge ulah loba omong. Pernah boga be perusahaan rahasia teh mah. Tuh ieu negara urang beda ye jeung nu dicaritakeun urang deuk nyaritakeun kita beusi diakurkeun jeung nagara urang lain. Ieu mah nagarana nagara syariat. Pimpinanana biasana khalifah, nagara Islam. Make aturan Al-Qur'an, make aturan hadis Kangjeng, dikemas jadi ijma ulama. Deuk make aturan Imam Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali pek bae. Bahkan ditambah-tambah damajang kamaslahatan negara masalah. Tungtungna terus ijtihad untuk kemaslahatan bangsa jeung negara. Bugot ternyana dalam rangka
memberontak karena kekuatan negara, otomatis bogot minta perlindungan jeung pertolongan ke negara lain untuk menambah kekuatan anak. Ternyata bogot minta pertolongan ke negara kafir. Andai kata bogot minta pertolongan jangan elehkeun sebuah negara, minta pertolongan ke ahli haram, kunyana dilindungi diamankan, lam yanfuz amanuhum alaina, telulus keamananana untuk memerangi urang ku ayana sakitu eta bogot selesaikan segera ulah diantep. Lantaran nyana minta perlindungan ke orang-orang kafir, sedangkan kafir mah nyana mah selalu jadi musuh ke urang. Minta temenan, minta perlindungan terhadap kafir, kuari mah kuari aya PBB lantaran negara lain bentuk khalifah. Jadi aya perserikatan bangsa-bangsa, nu penting menang sebab demokrasi. Geus satu kuari mah henteu ka mana bae meuli senjata, mungkin ke Amerika, mungkin ke Soviet, mungkin ayeuna mah urang minta perlindungan teh urang kuari mah di negara model urang, model ka Iran atawa ka Cina atawa ka Korea, kumaha endeukna bae sebab itu ge jualan. Sebab kuari mah perang teh aya implik di jerona. Ente murni perang salulu guna perang. Terlalu loba ya senjata, mun teu diperangkeun da kumaha. Negara Amerika teh kapan eueuh kemanfaatanna nagarana lain cara negara urang. Urang mah di negara urang mah minyak aya, di negara urang mah logam aya, di negara urang mah itu batu bara aya, batu tarimbol batu Aceh bacan jeung saja mana. Bombala aya. Di Amerika hanya produksi senjata. Namun senjata geus loba, ndek di kamanakeun atuh ngajual senjata maja kanu perang. Ya otomatis jeung peperangan kan. Hiji-hijina nya nama boga nangan senjata-senjatana doang. Ya diperangkeun kan gunyan. Nyen motif peperangan dikeur mah di jerona aya itu 16 dendam kesumat yakni Yahudi nu baheula diusir ku Kangjeng Nabi di Madinah menjadi 4 kasta. Nah Yahudi anu baheula terisolir nyana tetep dendam bae. Kapan waktu buah hajar Islam mulai Yahudi jeung sebuah kekuatan. Bayangkeun ku urang si Yahudi anu minor tetapi kuari geus mendominasi Palestina, Israel. Yeun kekuatannya na sebab di ditu Yahudi kecil, Amerika adalah Yahudi besar. Kunci kelanjutan negara, perpolitikan jeung perekonomian anak dicekel ku Yahudi nu minoritas. Geus kos kitulah kaayaanna dibere cemerlang otakna Yahudi. Sehingga tunduklah Amerika apa kata Yahudi. Maka Yahudi ngacak-ngacak negara Islam. Motifna macam-macam. Hiji asli nama dendam. Irak hancur. Turki baheula geus dihancurkeun Utsmaniyah nu pertama. Kemudian terus ka dieu Mesir eureun-eureun, Suriah terus wari Yaman. Urang lamun nyaritakeun negara Yaman, hiji-hijina negara anu kuat ahli sunnahna. Anu disebar ka mana-mana. Yaman, Kangjeng Nabi pernah nyaritakeun al-imanu yamani. Iman adalah Yaman. Kuat Yaman imanna. Moal mundur kajen kukumaha ge orang Yaman jeung murni imanna Yaman. Diacak-acak terus. Taya Yaman geus kebel sebenarnya mah. Ieu sultana nyana teh Syiah, kan Syiahna kan Syiah Zaidi asli bagus.
masalah kan yang Saudi Arabia, tetapi Yahudi mempinterna nu luar biasa, ngacak-ngacak Yaman dengan motif karena Syi'i datang ISIS, diacak-acak atuh ku Yahudi, minta perlindungan Raja Yaman ke Saudi Arabia dengan ISIS dan Syi'i, kunaon dihantem ku Saudi Arabia, pebeakan ulama-ulama. Urang kan lamun neuleukeus kitu teh motifna kumaha sih? Saudi Arabia kan Islam, Yaman kan Muslim sama-sama. Ieu teh kan Islam diadukeun ku jeung Islam diadukeun jeung Islam deui. Yahudi jago jasa main. Teu karasa sebab naon? Sebab Saudi Arabia geus bertukuk lutut ke Amerika. Apa kata Amerika? Numantak urang lamun macaan sejarah jeung berjalan politik tinggal haridang wae. Per detik ieu geus sabaraha ribu anu korban di Yaman ku Islam jeung Islam. Masyaallah karim. Nya teu kaharti urang eta teh lamun dicaritakeun kos kitu. Masa sih tega Islam membunuh Islam? Orang Amerika baik ketika di Irak kita nembakan orang Irak aya nu embung, kemudian asup Islam sabaraha ribu kuari tentara Amerika nu asup Islam gara-gara kita nembakan orang Muslim anu henteu berdosa embung nyana. Kemudian stres nu sestresan dipulangkeunlah ke Amerika, horenganan asup Islam teu tega kita nembakan orang Irak. Eta Amerika bae ge embungeun kok kuari. Dahsyat amat si Saudi Arabia bisa ngebombardir Yaman, negara nu leutik Yaman mah teu berdaya. Ieu senjatana kapan dijual belikeun ku Amerika. Nurugikan urang, nya nama untung penjualan senjata, kemudian untung tina motif perjuangannya na, untung sababaraha lipat di jerona nya nendek nyaplok hasil bumi Yaman. Geus kos kitu beta urang teh naon kieu capek mun nyaritakeun kos karar itu. Terus horenganan inti nama dendam. Lantaran teu bisa diajak kerja sama, Sunni mah teger. Anu aya di Irak nu teger Sunni, nu aya di Mesir nu teger adalah Sunni, nu aya di Iran nu teger adalah Sunni. Nu aya di Yaman nu teger adalah Sunni. Teu bisa diajak kerja sama ku Yahudi jeung ku Amerika Sunni mah. Ai Wahabi mah jeung Syiah bisa. Eta modelna teh Wahabi mah jeung Syiah teh bisa diajak kerja sama tak ku Yahudi. Bombardir. Wallah alam ka ditu namanya tetep bae mah Syiah ge dihajar bae. Untuk sementara ieu mah diadu-adukeun bae terus. Orang lamun ingat baik sedangkan Indonesia terbesar Sunni nah dengan atas nama NU Sunni Indonesia gede, sedangkan Amerika mah neuleus Sunni nu gede, dihajar ku Muhammadiyah teu robah, dihajar ku Persis teu robah, dihajar ku PKS di urang teh diacak-acak buatan Amerika teu robah. Dihajar ku berbagai Yahudi, naon kitu Wahabi nu turun di Timur Tengah terobah Indonesia mah. Didatangkeun Syiah ka Indonesia, kiriman ti Iran terobah di Indonesia mah tetep bae ila hadratin Nabiyil Mustofa. Kita ulah usoli Wahab Muhammadiyah Persis Wahabi kabeh ulah usoli malah ngegeleger usoli. Sial cak Amerika teh. Sedangkan nu karar itu nu kuat mata nu sok ila hadarati. Hai bangsa anu tilo kadarati mah nu bangsa ta salat, nangtung ta salat, ngobrol ta salat. Nya naman teu make ila hadarati teu make maksud teu kecil cak Amerika bisa ngabatur jeung aing. Letik teh bangsa Wahabi, bangsa nu sebabna rohan. Iya nu hese ge nu sok ila hadratin Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Yahudi ge bingungan. Sebab naon? Sebabnya nyambungkeun nu hirup jeung nu maot.
nyana bisa ke alam anu itu, bisa ngobrol kapan ahli-ahli Allah mawali Allah jeung nu kararitu nyana sieuneun Yahudi teh nu sok usoli bae teu beres sih cakena ieu itu beres sih cakena ieu nu kos kitu dihajaran ku jaran di Indonesia gede tah nu kos kitu teh nu mantak dibidah-bidahkeun rajaban bidah muludan bidah haolan bidah wow geus ti iraha ngabidah-bidah kitabna ge geus aya ku lagi dikiriman gede kitabna anu bidah teudeun we ka juru los kajen aing gede kitabna ge bidahkeun ku sia moal bisa di Indonesia mah tetep bae sebab di urang mah didikan para aulia Allah diuk we ila hadrati deket Muhammadiyah los digenggeregeun los ku Muhammadiyah bidah eta lu gua ila hadrati nyana nu nyingkir sial aing kunaon sieun ka ila hadrati cek nyana bawa sieun da Yahudi Kristen ka bangsa nu sok tawasulan sebab naon nyambungkeun urang nu hirup ka nu maot lamun geus bisa nyambungkeunana kapan eta teh lain lalagaan haladir pan mentek di Irak nu menang kaum ortodok disebut ortodok Sunni teh Islam ortodok eta teh ahli sunnah wal jamaah ahli thariqah nu tager teh eta datang ka kuari nu ditakuti ku Amerika teh eta nah Yaman eta teh geledeh mantak tenang bae sanajan perang tetep Yaman diperhitungkeun ku Yahudi jeung ku Kristen sebab naon eta teh asal diuk bae ila hadrati di Mekah ge kos kitu bae nah kajen nama Yaman mah Indonesia kuari geus didongkel ku Muhammadiyah ku Persis ku berbagai-bagai geus ditah ulah usoli hadarati kunut jeung sajabana heuh malah beurang ge nyana Haji Pendi mah Allahumma hdini qadaan Allahumma teh izin ka Muhammadiyah nya mah aya qadaan Allahumma hdini bae geus sial cek Muhammadiyah tu kahayang mah beurang mah ulah ke ya Allah negara bugot negara kemudian aya bugot minta perlindungan ke kafir harobi teu bisa diluluskeun tamah teu bisa dilanjutkeun gas kantem bugot nafaza alaihim bil asah tapi nurutkeun cegaol asah nafaza cuman tetap ulah minta pertulungan ke ahli haram Masya Allah bari nomor ni negara Islam tinggal hiji Iran nu ditakuti ku Yahudi takuti ku Kristen tinggal hiji doang Iran doang hiji-hijina negara bisa memproduksi senjata jeung sajabana hanya Iran ujung-ujungna pasti ngadu jeung Iran engke mah ngabelah Yahudi bakal asup ke Saudi Arabia memeh jelemana nu arasup nyana nyaweun mun asup langsung ke Mekah beak nyana ujianana digonggong ku anjing nyana di sekitar luareun tanah haram tapi ismeuna makan asup ke Mekah jelemana dicekel ku orang Amerika rajana dicekel ditundukkan supaya kitu jelema nama can asup tetapi isme nama di 90% asup pembangunan geus didominasi ku Amerika ndek kumaha deui tinggal prakna doang ke bakalna melalui orang Habasyah engke bakalna Baitullah ge dihancurkeun itu peperangan gede bakalna sebab naon ieu dajjal engke dajjal mulai masuk Madinah ngan teu bisa asup Madinah mah tetep dajjal teh teu bisa asup Madinah jeung Mekah Imam Mahdi nu asup ke Mekah ngan dajjal di pinggir Madinah bakalna nyana di pinggir Madinah cicingna dajjal teh di dinya montak dibuat ku hotel-hotel ku Saudi Arabia di luareun tanah haram Madinah
jang naon menyambut kedatangan Dajjal. Moal datang-datang ujug cicing didinya lamun eueuh pertalian heula antara manusia nu aya di Saudi Arabia jeung di Amerika. Moal dipersilahakeun atuh di perangan, tetapi engke mah kan dipersilahakeun dengan tenang-tenang. Dajjal asup ka dinya blak. Sementara Imam Mahdi nangke asup ka Mekah. Berarti Imam Mahdi masuk Mekah, pemerintahan Saudina geus pemerintahan Dajjal. Lamun deuleu jalur politik seperti kieu. Imam Mahdi asup teh ka negara Mekah, ka Masjidil Haram. Pemerintahan nama geus pemerintahan Dajjal, sebabnya geus mempersilahkan Dajjal masuk Madinah. Kuari da bagi kuari ka mana teh orang-orang Amerika teh disagedeungeun Mekah, sagedeungeun Madinah teh atuh geus percokol. Berarti kan geus dipersilahkan. Masya Allah Karim. Lamun urang nyaritakeun kos kitu asa tarereh jasa. Geus darareukeut jasa. Mantak untung lah anu geus karolot mah. Artina untung teh yang moal kebal deui nya hirupna. Geus nemahnya na ge aing malah geus neulean kuburan bae geus. Malah mana ya aing. Walau anahu maluzimatil munalizima kafir zimi nulungan bugot jauh nya na ge haram baginya nak merangan urang kaum muslimin aya pertalian nyana jeung bugot sehingga ahli zimah nulungan bugot memberontak ke negara tersebut nyahunya nage bahwa haram memerangan negara, maka intaqadha ahduhum perjanjian ahli zimah jeung bugot batal. Almukaila tawa dipaksa, pala lamun dipaksa mah sebab ieu teh lamun dipaksa mah aya intrik-intrik tentang kemanfaatan kerjasama jeung zimah jeung zimi. Kos kitulah caritana nu jelas teu meunang minta pertolongan ka orang kafir. Urang mah kuari ka kafir bae. Minta pertolongan teh. Kajen ku kumaha ge negara-negara Islam teh perang jeung anu, Kuwait perang, Amerika turun. Anu perang Amerika, Persir bang Amerika dan lain sebagainya. Aduh, eureun-eureun jeung kitu geus mendominasi polisi dunia Amerika. Geus kos kitulah kaayana emang meureunan Dajjal bakal timbul tidinya. Ieu mah keur carita datang kangke mas sararujud jelema ka Dajjal teh. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Memeh Dajjal nu asli dibuat kaheurean heula ku Dajjal nurut henteu televisi HP ieu kan kuaring geus darurut kabeh ka kiai-kiai geus boga HP eta kan sarua jeung buatan Dajjal. Masalah sih deuk kumaha deui jaman kos katieu kareunyeun kaheurean Dajjalun disebut teh. Dajjalun dada jalan heula memeh nu asli setik-setik digrogoti nu mantak hanya ahli thariqah lah anu kuat sebab jana bersilsilah selama teu akur jeung aturan teu bae kajen kukumaha ge maka anu bakal nyeungseurikeun teh ka ahli-ahli thariqah ulama-ulama nu geus asup ka Dajjal na ortodokeun lah kitu kampungan dan lain sebagainya tetep bae sebabnya nama merasakan indahna ibadah ka Gusti Allah. Tuh tinggal kiai-kiai ustad-ustad anu berjuang di luareun eta nu sigana berjuang padahal mah horenganan ngagejeburkeun diri terus bentrok masalah emang geus kos kitu pasti bentrok bae. Sebab beda jalur, ieu mah dunia, ieu mah akhirat. Ieu mah dunia, ieu mah akhirat. Asa kahalangan jelema anu memperjuangkeun dunia dengan motif jeung bahasa, kemajuan lah, ngahalangan majulah, tidak akan majulah, padahal ancurna nya ge teu maju-maju. Kita mah sakadar hawa nafsu, terus. Berarti kayaknya setik akalun jelema nu nyekelan ajeg
tentang kebenaran saeutik di sebuah negara. Di negara mana gue geus ngan tetep bae aya, jang tetengger tetep aya. Tuh karena geus teu kadaruat kompetisi tentang dunia deuk kumaha tuh coba magahan ngaji bae batur mah geus dar-dar ka ditu ganti motor ganti mobilnya nama masih kene magahan ngaji bae mangganing magahan ngaji makan duitan. Mulai tidinya terus kabelah dieuna didatangan ku lurah ku camat lurah lah cek nya teh aing angel asa kaboga duit maning ngilu bae geus teu kuat aya nu salakina kuat pamajikanna gaji atuh ulah cicingeun jabatur ge geus baroga mobil jabatur ge di sararumbang narima kok ka haji mah henteu lah atuh narima bae sarua bae jala atuh jak kitu-kitu keneh ieu urang atuh jang kebutuhan salakina kuat pamajikan henteu henteu kumaha coba terus agama beuki ciu teu karasa baik kuari urang ngadenge nu mabok unggal kampung akibat naon pemerintah jeung kiai na kapan eta teh sinpani dibaracapan ku kabehan kuari nu zina unggal lembur di mana-mana geus teu kahalangan ku kumaha terus pamalingan urang lamun nyaritakeun masyarakat eta kunaon loba maling pamarentah geus moal bisa ngomong loba maling sebab nyanana ge maraling deuk ngageunggeurekeun kumaha pamarentah coba janyana ge maling ngan beda motif doang malingna ieu mah maling motor ader-aderan nyana mah maling atuh maling kitu bae geus emang pu DPR lain pemalingan ya pemalingan polisi lain pemalingan ka tukang-tukang jalan raya ge pamalingan lumayan nu kudu 4 cm jadi 3 cm kan maling eta ya tuh maling kabeh handek ngomong naon ku ari lamun cang masyarakat cenah maling sapeda lah sapira sapeda nya nama bau sabaraha panjangna jalan ka ditu ayo coba lamun aya pembebasan tanah anu kudu nama masyarakat supaya ngeunaheun ngutus bupati ka seseorang supaya melaluinya na bae tanpa melaluinya na ulah diluluskan masa pemerintah kos kitu sih eta kapan maling hak masyarakat na calo jadi kuari mah pemerintah teh jadi calo lain ngaluruskeun ieu maling kabehan kapan pan calo mah pamalingan emang calo lain pamalingan kalau ngomong cenah kiai kos kitu amat emang keur ngomong doang atuh aya sia kira-kira kasinggung ulah ngaji atuh aing sakitu doang aing mah ngomong kecuali aing dibere ku sia moal aing sia situ mere-mere ka aing geus ulah ngomong atuh cenah ke kiai di amplopan diteluh sia ku aing aduh masyaallah itu kumaha mana nu bener coba ku hari nah iyalah Masya Allah nges mari kuari mulai rapihan namun nikahkeun sing hade saksi-saksi na ulah pamarentah nya saksi na kudu ustad kudu kiai nu bener ieu calon ka ditu ka hareupna geus kuari geus zaman acak-acakan ulah nyieun acak-acakan geus ka ditu na rapihan timimiti anak urang kuari ieu sing hade dimimitian ku saksi-saksi na nu kudu araradil kudu rada balalana sebab ieu karskararia baik kuari jadi kos kieu masyaallah ngeri urang ka dituna akibat ieu urang kurang patinaliti di mana kelemahan-kelemahanana mulai engke nikahkeun kudu nu rapi wali-walina saksi-saksina abe engke anakna bener ieu mah urang ngarasa bangga disaksian ku bangsa pejabat tinggi segala jenderal segala bupati segala gubernur ya Allah ieu urusana ieu mah agama mun kitu mah urusan SPPT Allah urusannya lagi sebelah ieu mah lain urusan agama neuk memproduksi keturunan mulai urun rapi urang jang supaya ngalanjutkeun agama ieu supaya teger supaya mantep wa kadza gitu kene bubar perjanjian anain qalu lamun ngomong ali di mazanana jawazau kami boga sangka menang nulungan ka bugot atau nyana boga keyakinan bahwa nyana boga hak
tah lamun teh mah bugot ditulungan ku ahli dimah minta tulung atawa ka ahli harab ieu wa yuqataluna kabugotin eta ahli harabna termasuk ahli dimahna tata perangan kos bugot bae terus di negara ulah eureun merangan bugot berikut nu gabantuanana di urang mah teu jalan ya malantaran lain pemerintahan syariat di urang boro-boro pemerintahan syariat Pancasila nageh geus teu dilingseuk Pancasila masyarakat negara urang lamun nyaritakeun saha sih nupang Pancasila di negara hese neangan contoh saha nupang Pancasila na Pancasilaisna di negara saha hese neangan contohna timimiti RI 1 terus datang ke gubernur terus datang ke menteri saha nupang Pancasila na hese boro-boro Al-Qur'anul Karim Pancasila ge geus sakitu hese anu mantak hese negara aut-autan na ieu mah keur carita tetap urang ngadua mudah-mudahan negara urang dibere katentreman dibere kajujuran jeung keadilan dibere kaneunahan sehingga ulah aya nanaon di negara urang salah sautak saeutik mah urang ngampurakeun supaya ulah aya huru-hara nanaon abeh urang ngeunaheun ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala faslun wallahu a'lam bissawab.